Dia Idin rek nyeseh heulanya. Nyeseh naon Idin? Nyeseh banget. Banget saha Idin? Banget maneh tah seseh. Dasar si botak nyiar-nyiar wae pi bataleun. Teu sopan di imah mamake helm. Idin, tong poho dipolesnya meherang. Naon deul nu dipoles? Rewas botak ujug-ujug ngajentul di dinya. Hampura atuh ari rewas mah. Kudieu keur naon di dieu? Keur ngabuburit. Teu salah ngabuburit wayah kieu maneh teh tanginas. Nah jeung salah nyan teu atuh kumaha dewek we. Ari si Idinna ka mana? Keur nyeuseul heula. Oh, ari si Idin nyeseh naon? Nyeseh beungeut cenah. Lain nyeseh modal si botak mah biasa wayah kieu mah jadwalna. Hade euy modal ge di jadwal. Oh keur modal kos nu batur rek nyeseh. Udil ka dieu sugan teh rek ngagodin hana sudang. Moal naon Udin teu puasa? Puasa atuh. Halus atuh hari puasa mah. Udin kudieu teu sahur da. Teu nanya. Rek sahur rek henteu oge sabodo. Meuni kitu kudieu mah mere nyaho. Mere mah duit. Lain mere nyaho. Terserah botak ah. Tong sedih atuh bisi batal puasana. Bae we batal oge tinggal meuli baso we. Tuh kan cek Udin oge kudieu mah rek ngagodin ka dieu teh. Moal botak mun rek ngagodin mah geus we di imah moal di dieu. Dia ngabubur ngeunah wayah kieu mah. Moal botak walaupun teu sahur insyaallah kuat nepi ka lohor. Teu balik Dil lamun arek oge ayeuna mumpung isu keneh lamun lohor mah lebar atuh. Ulah Udin pamali buka puasa isuk keneh kewe sakedeung deui. Kumaha maneh lieur? Harua kudieu ge lieur. Lieur kunaon? Lieur rek Udin jeung naon? Jeung petasan tah meh teu lieur. Udin ari ceurik kaluar cai panon batal teu puasana. Nya batal atuh lamun cai panonna diuyup ku maneh. Teu balik ditanya teh. Maneh nu teu balik mah piraku deui ceurik batal puasa. Gening kamari pas di jalan teh aya ibu-ibu keur ceurik. Eta mah ibu-ibuna keur ngabaso. Teu kuat nuang lada jadi we ceurik tah eta puasana batal dah keur ngadahar baso. Oh kitu nya Din. Jahat oge nya lada bisa bikin wanita menangis. Kumaha dinya we